Wah, barudak. Jauh nah itu parkir aku ati ditu. Oh, atuh siap lah. Tapi ya aya mana we uang rokok mah ya. Ah, beda. Ieu teh euweuh wae jalma datang nya. Arek atuh ai awewe hade iluan mah pira ge lomba nu kieu atuh lah. Oh, dia gerak lila pisan maca teh. Tah, dilekiran perlombaan cau cenah arek maneh. Kita sekarang rasa bisa heuh neng. Nginang tuh ya, poe Minggu. Bari isuk keneh jam 8. Cuang nah nya euy. Tambah kesel. Mana ya ide? Mana wi? Heueuh euy, karasa kieu ieu mah nih gabut. Naon atuh nya nyeun perlombaan nu meunang duit euy. Naon nya perlombaan naon kitu? Heueuh euy. Cuang neangan nah nya nyieun ieu we atuh nyieun perlombaan. Kayak nu make pendaftaran nih, pan lumayan aya duit pendaftaran. Ah, pendaftaran mah ulah gede-gede teuing. 1.000 we, kayak hadiahna 1 juta. Pasti eta menggiurkan. Heuh atulah sok tah. Beutah buku cang tuliskeun geura. Sugan we loba nu daftar. Ya. Cang tulisan. Heuh cing atuh cuang hengpuan heula heuh si kastaya heuh neng. Titah ka dieu ku aing atawa kumaha cing. Sok. Cing teh kalah. Gituan atuh. Ah. Gabutna ya poe Minggu. Barudak mun euweuh nu ulin ieu teh. Naon ieu? Cepe naon nelpon ieu? Yo, kumaha mah? Halo Lai. Keur di mana ya nak? Urang keur di imah lah biasa ya keur ngahulang. Eh naon? Ih, siapa di imah wae tuh. Ya gerak ka dieu yo. Aing erek ngayakeun event ya jeung ieu pamajikan. Event. Ngayakeun event naon? Kayak make uang pendaftaran 15.000, kayak hadiahna malah 1 juta. 1 juta. Anjing, lumayan gitu hadiahna geuning. Kumane bagikeun selembaranna heuh. Da geus ngieun ieu geus ditulisan. Ka dieu we heuh. Oh, atuh urang kadinya. Oh iya, OTW ayeuna langsung. Oh, geuat ka dieu. Lalila teuing. Tuh, Assalamualaikum. Ngayakeun event naon ya si bocah ya kieu. Eh, Lai. Eh, naon ieu kita ka dieu? Ieu Lai, ieu suratna engke bagikeun heuh tapi rada naek ieu tiketna jadi 20.000 lah teu 15. Soalna ayeuna mah sagala ge marahal. Ieu. Selebaran naon ieu? Perlombaan cau hari Minggu tanggal 41 November jam 11. Ih, hadiahna 1 juta. Kudu dibagikeun ka mana ya urang? Eta biasa nih ka barudak, bangsa si Joni, si Huut, si Canguk, si Kido pasti daraekeun eta soalna hadiahna 1 juta. Pendaftaran murah 20.000 eta. Hadiah 1 juta mah wah atuh. Kudu peserta kudu sabaraha puluh mah. Geus jeung mending keneh ieu keun heula, engke daftarna kitu ka si Iko. Da aya jadi dieu gitu heuh. Oh, atuh siap lah. Tapi ya aya mana we uang rokok mah, uang jalan. Aya aya mau orang erek langsung ayeuna berangkat. Ya 20.000. Tah, enak. Jeung berangkat heuh. Mangkat heula aing ke barudak. Heeh. Beratna. Menang duit 20.000 ge tuh. Paling ge 75 enak teh karena sakibik teh dong. Ieu bagi sabaraha ieu? Bagi hiji 2 3 4 5. Aduh. Wah, haredang teh euy. Tipu aing euy. Pe. Tah ieu naon deui? Rumpul ieu. Eh naon euy? Sok diuk. Lah, naon eta kertas euy? Duh, sing ngares tuh. Ya aing mawa ieu ya selebaran. Perlombaan tah cenah. Event ti si Bojek jeung ti si Iko hadiahna 1 juta. Ngan pendaftaran ngan 20.000 lah, murah. Perlombaan Si naon arek deui? eta mah. Tah, dilekiran perlombaan cau cenah arek maneh. Tah daftaran 20.000, 10.000 aya aing. Haduan ieu nu kitu mah. Hayu Heuh arek. atuh nah. Tuh hadiahna main 1 juta tuh. Heeh. Ya. Erek Jon. Ih, tah minggu cenah. Heeh, lumayan jeung meuli sambal mah. Tah tiketna 20. CRT tah 1 juta heuh. Heeh, diana 1 juta pake ngaliwet. Heeh, yuk lah, gas lah. Heeh, yuk. Oh, dia gerak lila pisan maca teh. Anjir. Perlombaan cau hari Minggu 41 November. Anjay, menarik euy hadiahna 1 juta. Ek mari luan maneh? Arek ieu. Arek. Ayo duitnya ya, duitnya ya, duitnya ya. Mana ya teh? Cing aya kamarana mah ngabring kieu. Rek kasih Bojek tuh daftar iya ya. Perlombaan cau cenah. Ya awewe kira-kira naik miluan. Mun erek hayu gua cong bareng ka ditu. Arek atuh ai awewe hade iluan mah pira ge lomba nu kieu atuh lah. Iya atuh arek mah bareng. Si Bojek. Di teh wae jama datang ya, si Kasai ka mana? Maroal ieu teh. Tuh, aya. Daftar daftar dia. Pe. Aya ieu teh. Kapan aing mau loba Ya dek daftar ya, ka mana ya? Ka mana ya? Gua tuliskan orang we ya. Sok, Iya. Gua tuliskan Kaslai. sok. Lain urang ye, pangnitipkeun lain. Urang ya huut. Ya abi tiwanan Puspa sareng aing Riris. Kabehan. Batu Jon maneheun. Iya. Di tere ya. Oh, ya. Sana namana saha? Ya, nu urang yo. Joni Joni. Oke. Ya. Urang Kido ya, admin Pikiran tah. Heeh, heeh. Heuh, loba euy. Oke, mantap. Jeng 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 jeng. Wah, mantap. Cekung. Siap, siap, siap. Aba-aba setelah saya membuka baju, oke? Siap, siap, siap. Siap siap siap. Sok ayeuna bagian awewean yo. Kami ayo. Siap. Semuanya 1, 2, go! Ah, beda jauh euy, ieu mah aing meunang. Wah, barudak. Jauhna itu parkir aku ati ditu. Itu sanu kahiji si Kido. Jeung kaduana si Cangak. Katilu si Kaslai. Kaopat si Joni. Kalima si Huut. Ing ieu aing debat tiris ya di dieu. Ah, mending hanjat kitu ya teh kabur. Duit pendaftaran geus dipamajikan aing. Bari hadiah. Eueuh ya teh. Ah, aing kabur we. Ieu Neng. Neng neng kabur enak mah. Keun we barudak mesin baralap kitu. Yuk, duit Menang duit tuh. Heuh, yuk. Yuk. Alah hara uing menang barudak mah kabeh gen ketik relap. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya guys ya. Mantap.